Yang salah salah kita siapa goblok? Nih ku aing siapa goblok? Oh, manuk teh buluna samrol deui wae. Murab deui wae buluna manuk teh ya. Palingan teh pati baceo atuh. Wadukna di senararupuk kieu. Ah, baru teh hayang mersihan dah. Ih, Naon? Ayo, rek mah aja bola teh sini. Aja sepak bola teh. Di mana? Oh, di ditu teh ya. Turnamen naon? Oh, oh. Lu hayu. Tapi euy lu teu boga duit euy. Oh, sarua aing teh ngeblek duit. Aku mah tuh. Udah di situ teh kudu jajan Oh, di situ teh. ada, oh, udah bang dagang sih teh tuh rame. Kudu udud naon teh. Oke, karena itu tadi ngarabring dagang. Oh, kumaha tuh euy. Satu kilo lah, mana pura-pura gering lah. Berangkatan Bu Haji, minta jangan berobat. Eh, nipu gitu. Oh, Oh, ayo atuh lah gitu mah. Urang ditungtun mana ka ditu? Oh, ayo lah gitu. Urang pikir lah Kita manuk pikir lah manuk lah tuh. Oh, gantung dia di dia yo. Ada murah. Alah, bos. Paling atuh. Ayo kotoran tanah simutna. Oh, pakai selimut lah. Udah lila tuh. Keburu geusan. Wah, tuh. Sok sok atuh lah. Udah cuma. Lah, saya tidak perlu heula, bro. Yuk. Oh. Yuk. Nah, itu ya tuh senang sama itu tuh. Lakukan bae lah. Tuh. Pakai senang tah. Yuk. Ah, oh. Heula tuh. Kan juga rek, ya orang jadi berobat, ngeter mana kan itu. Tunggu ayo tuh goblok sampai tiga Oh, bener. Oh, aing euy. Ini tuh ya Bu Haji pi. Aduh, kemana ya, Pi? Iya, siapa hari yang Bu Haji dibawa ke dokter. Oh, aduh. Oh, bika panas dia awakna. Ya euy, mika kariwang kitu atuh kumaha nya? Lain eta ka dokter mana? Oh, kayaknya kamu deket. Oh, benar duluan. Eh, tapi itu baringung Bu Haji teu boga duit nih urang, manehna teu boga duit nih. Boga duit teh urang mawas kumaha tuh. Aya ieu lah 100 mah ya. Ya gerak bawa. Aduh, ieu mahi mah Bu Haji 100 nya. Mahi sigana mah lah sok mahi lah cobaan lah kan mun teu mahi mah bae bejakeun ka urang. Oh, iya telepon di telepon ge lah teu mahi mah nya. Bae ka dokter. Ya nuhun atuh Bu Haji nya. Heeh, sok gawat bawanya. Heeh, atuh. Urang mah rek teterusan aya perlu. Ai Bu Haji mah ngajakeun ya. Ah, moal maneh nu ngajakeun mah aya perlu abi. Heeh nya. Eh, kumaha euy watir kieu awakna tuh kaja kieu. Kayak itu ya, orang mata simut kali ya, simpan kemana kali itu? Jadi cekel duitna. Orang dakwah di dia sok burung lompat. Makanya eta duitna goblok Oh, moal. Bagi dua ke sia teh. Oh, moal sok burung lompat kali itu, orang dakwah di dia kurang. Tuh lumayan aja lah, aya yang beli cilok ya di lapang ya. Atuh Geus, geus. Oh, Geus ayo tuh burung. Ini jalan teh. Oh, ayo. Eh? Apa eueuh? Balik cenah. Eh? Eh? Balik sigana mah euy. Masih di dokter sigana mah. Ah, urang nang si Adi sugan. Si Adi sugan geus aya. Udah euy mun ke cara domba mah euy rame tane lah aja. Oh, tapi atuh geus burit TV euy. Domba para banon tuh dah. Oh, seger pi euy. Oh, euy lu. Aduh, eta sia geus baralik. Lihat Bu Haji. Nah, si kasaledar nih ngaran. Urang minum nu tiis, urang tuh dokter kita ngabang minum nu tiis cenah. Ya naon ieu? Ini sia ngobat ieu mah. Oh, Ora kudu meuli eta teh batagor Mana obatna sia teh? Oh, nyata obat tapi kita ngabang minum nu tiis Ah, sia cenah. mah nipu aing malah sia otak sia. Eh, lain nipu Bu Haji. Naon ya di dokter cak ieu. Mana obatna?